Cik bah meuli baso. Oh, hayang dipoto. Ah, kalem we atuh make jeung hayang dipoto-foto wae make kudu jeung eta ka apa? Dipoto mah jeger-jeger we lo. Boga HP ieu. Jang naon atuh maneh make hayang dipoto? Ye, hayang ngelin hayang dipoto Abah cik urang teh pangmeulikeun baso bangun ngeunah kok mamun make gorengan. Oh, jang kenang-kenangan heuh. Oh, nya. Abang teh jeung saliwang aing ngomong. Jang kenang-kenangan heueuh nya ketang euy eta teh jang telepon anak icu meureunnan. Oh, sugan teh jang uploadeun jang eta eunana nya. Ai kitu jang kenang-kenangan naon cenah. Lain kenang-kenangan Abah. Cik pangmeulikeun baso atuh bangun ngeunah kok make gorengan. Urang teh boga duit. Oh, kaburu-burit kalem lah karek jam sabaraha ieu tuh tengah poe keneh. Lila keneh kaburit mah ieu teh. Kalem tong ieu tuh atuh da burit mah lila keneh ieu teh waktu teh. Lain burit-burit Abah. Pangmeulikeun baso urang teh boga duit kalah jigana bulah boloho. Oh, bisi poho. Moal mah poho soal ieu malah dipoto-foto mah gampil engke oge. Dipoto aing mah hayang. Heuh kitu moal mah poho jang pira jang kenang-kenangan dipoto mah tuh atuh oge. Ai kitu rek kumaha cenah deui lah aing mah. Ye, lain dipoto-dipoto urang teh hayang pangmeulikeun baso bangun ngeunah kok momon make gorengan. Moal heuh jang kenang-kenangan eta oge apalkeun we da engke ge atuh. Gampil dipoto-dipoto mah. Ieu na euy rada soak ieu teh. Batuna naon aing mah agung. Aisa rudet-rudet teuing maneh dipoto-foto wae make kudu nitah. Lain dipoto-dipoto ye. Tuh urang teh hayang baso ngan teu boga duit. Moal moal kaburu burit, moal kaburu burit lah beurang keneh ninganan ieu. Lain kaburu burit, kaburu burit. Tuh pangmeulikeun baso. Urangna teu boga duit kalah jiga nu buluh boloho. Oh, bisi poho moal atuh. Sok atuh sok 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 urang foto. Sok urang foto. Lah ieu aing mah teu hayang dipoto. Sok hayang baso aing mah. Eh, sok urang foto kunaon kela rek ka mana atuh omong hayang dipoto. Moal aing mah hayang kamalikeun baso abang saliwang gitu tah. Ah, sok rek dipoto aya goreng adat awewe sapera dipoto-foto wae telat dipoto mani jadi iya mani jadi huru-hara. Ah, dasar zaman kiwari.